ieu bade ngacaritakeun dongeng nyaeta nu judulna Sangkuriang. Sangkuriang. Dina hiji mangsa dicaritakeun aya sahiji putri raja di Jawa Barat ngaranna Dayang Sumbi nu boga anak lalaki kasep ngaranna Sangkuriang. Sangkuriang resep ngaburu sasatoan di leuweung dibaturan ku anjing jelmaan dewa nu sabenerna bapana Sangkuriang nu ngaranna Si Tumang. Dina hiji poe Sangkuriang jeung Si Tumang mangkat ka leuweung, tapi naha kunaon Tumang cembung nurut ka Sangkuriang, akhirna Tumang diusir ka jero leuweung. Sangkuriang balik deui ka istana terus bebeja ka indungna. Dayang Sumbi ngambek nepi ka nakol sirah Sangkuriang make sendok sangu satarikna. Sangkuriang ngambek ninggalkeun istana mangtaun-taun. Dayang Sumbi sedih terus ngadoa jeung tapa. Dewa masihan hadiah nyaeta awet ngora jeung awet geulis. Sangkuriang akhirna balik deui ka istana, tapi istana tos loba parobahan. Sangkuriang ningali Mojang geulis pisan padahal mah indungna. Dayang Sumbi oge katarik ku Sangkuriang nu beuki kasep. Sangkuriang akhirna ngalamar Dayang Sumbi. Tapi dina hiji poe Dayang Sumbi curiga aya bareut dina sirah Sangkuriang jiga bareut anakna. Dayang Sumbi ngajukeun dua syarat ka Sangkuriang sangkan ngabatalkeun lamaranna. Kahiji, Sangkuriang kudu ngabendung Cai Citarum. Kadua, ngadamel parahu gede. Kadua syarat tos dilakukeun saacan panon poe bijil. Dina peuting eta keneh Sangkuriang tapa menta bantuan makhluk halus. Dayang Sumbi oge tapa menta bantuan pasukan ngagagalkeun pagawean Sangkuriang. Sangkuriang ngambek terus ngabobol bendungan nu beres dijieun. Teu lila banjir gede datang. Parahu ditajong nepi ka ngalayang nutupan hiji gunung nu ayeuna disebut Gunung Tangkuban Parahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.